Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la ma'suda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina qalu rabbunallah fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Agak kurang kelas satu. Hancana wa mislu irsali jami'i rusli fala wujuba bil bima dil fadli lakin imanuna bida qad wajaba pada hawa qaumin bihim qad labiba wa mislu sareng diantara contoh anu jai jika Allah irsalu jami'i rusuli ari ngutusna Allah kasadayana para rasul. Pala wujuba maka teu wajib ka Allah ngutus rasul bal bimahdil fadli tetapi mutlak karunia Allah. Lakin tetapi bina imanuna ari iman urang sararea bida kana ayana para rasul qad wajaba eta nyatana wajib. Pada maka kudu ninggalkeun anjeun hawal qaumi kama hawa nafsuna kaum-kaum kafir Yahudi Nasrani. Qad laiba anu nyatana geus ngaheureukeun mencomokan kana ayana para rasul sakitu. Hadirin, alhamdulillah puji disanakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana nu kempel di tempat yang rahmat maghfirah. Oge mudah-mudahan urang teh ku ayana riung pulung thalabul ilmi inti nama sing jadi memperkuat karena keimanan orang sehingga iman orang betah tetapnya aya dina jiwa orang dugi kamau. Sebab itu mustahil iman orang lepas dan itu yang harus kita takutkan. Bahkan upami orang ngutip karena pidawuh Rasul bahwa katakan mungkin yang di sana ayat dia tidak tegeng katakan bisa sadar itu mustahil iman seseorang dicandak dari ku Allah dan memang itu yang harus kita takutkan. Di antarana saha nu bakal dicandak ku Allah imana nu yafiruna minal ulama di antawisna orang yang jauh menjauh dari ulama kabur ya firuna ya. Nukumaha nu ya firuna min ulama gampang lah orang yang tidak suka tolabul ilmi ya. Eta nu dikhawatirkeun ku urang paur pisan. Mudah-mudahan ku kaistiqomahan urang dina tolabul ilmi sing jadi memperkuat karena iman urang, ningkatkeun karena iman urang. Sebab kuatna iman teh adalah ku takwa. Al imanu riyanun walibasuhu takwa. Iman itu telanjang, pakaian daripada iman itu adalah takwa. Lamun ku urang ditelanjangan iman kabur kali. Hadirin rahimakumullah. Eraeun iman ditelanjangan deh. Sekarang takwa itu bisa hasil tatkala orang itu punya ilmu dan amal, baru disebut takwa.
Hadirin rahimakumullah. Maka dalam hal ini ya, bagi orang yang beriman seharusnya tidak terlalu banyak yang harus kita takutkan. Tapi ada beberapa hal yang harus kita takutkan. Di antaranya yaitu takut iman ku Allah teh dicabut waktu orang sakarat. Masya Allah kan geus teu bisa kukumaha deui. Cek paribasana naudzubillahi min dzalik ya. Mun teh mah iman teh dicopot ku Allah. Tapi aya keneh kesempatan keur tobat. Ta eta mah jigana teu naon, teu paur-paur teuing, teu sieun-sieun teuing nya. Sebab aya keneh kesempatan urang kanggo naon? Kanggo tobat, kanggo memperbaiki naon? Kanggo memperbaiki iman urang. Nah eta nu kasieun. Ieu pas sakaratil maut iman dicopot ku Allah. Iman dicopot ku Allah. Tah eta teh nya akan terjadi kepada orang-orang yang yafirruna minal ulama, jauh tina ulama. Sabab lamun urang iman cek paribasana mah ngandalkeun turunan, Masya Allah. Sejauh mana kualitas iman urang? Kalau hanya mengandalkan turunan, gitu, turunan. Islam teh si eta mah pada nini akina Islam gitu. Tah hadirin rahimakumullah. Maka kulantaran kitu nya urang teh pelihara iman, yaitu dengan ilmu, dengan pengetahuan tentang pertama urang pahami tentang ilmu yang berhubungan dengan keimanan, yaitu ilmu tauhid gitu. Fungsina ilmu tauhid keur memelihara, keur ngoreksi bener henteuna iman urang. Ka eta hadirin rahimakumullah. Maka eta nu kedah dipikasieun ke urang sehingga selalu dijaga. Teras deui nu kedah dipikasieun ku urang itu kahiji eta. Kaduana takut kita itu nanti dipermalukan oleh Allah di akhirat. Dengan cara apa? Nya malaikat teh ngabongkar semua aib-aib urang di dunia. Sebab apapun yang kita kerjakan itu tidak akan hilang, sebab ditulis ku malaikat ya. Sebab ada malaikat hafidun atau malaikat katibun yang tugasnya selalu mencatat apa yang kita lakukan, baik ataupun jelek. Nu hade nu goreng moal leungit ya, moal leungit ya. Sebab Allah lebih tertib gitu. Lebih tertib. Dan malaikat itu tidak pernah tidur. Apa yang kita lakukan pasti malaikat catat. Nah, yang harus kita takuti adalah nanti kita oleh Allah dipermalukan di akhirat dengan dibongkar naon? Aib urang teh dibongkar ku Allah Subhanahu wa taala dengan diperlihatkannya semua kejelekan kita. Hadirin rahimakumullah. Lamun urang ayeuna kabongkar aib di dunia. Isin pisan nepi ka berbagai caranya, berbagai cara urang menghindari tina terbukana aib. Tapi kan hari di dunia mah urang teh bisa menghindar tina aib. Kumaha? Tinggal pindah ti kampung ieu war ka ditu komo ka luar negeri mah nya moal kapanggih aib urang nya. Moal kawirang ulang moal karasa gitu. Tapi kan lah di akhirat orang rek lari ka mana? Di hari kiamat mau nyumput ka mana moal bisa. Makana saur Rasul dia puduhud dunya ahwanu min puduhil akhirah. Kawirang di dunia malah kecil, enteng, hampang. Ya hartina bisa dihindari lah dengan berbagai alasan. Tapi kalau nanti kawirang urang di akhirat rek ka mana urang nyumput? Tempat panyumputan kan. Maka hadirin rahimakumullah, supaya urang teu dipermalukeun ku Allah di akhirat, tehangan korehan ya aib-aib urang anu kasalahan-kasalahan urang anu jadi wirang ke di akhirat. Makana lamun teh mah can kapanggih aib urang teh kagorengan kasalahan urang di dunia ku diri sorangan tanyakeun ka batur. Tah pasti batur mah apaleun
leres teu da urang ge sarua kana aib kagorengan batur mah apal pasti batur ge apalin tapi urang mah boro-boro nanyakeun kapanggih digeunggeureugna teu narima nah eta cirina urang rodul hak geus teu hatena lamun kagorengan kasalahan kapanggih ku batur bari digeunggeureukkeun teh tara narima urang nya setan tehan gitu teh nya di antarana sikap karakter setan teh kitu tara rumasa manehana nama nyieun kagorengan bahkan kagorengan geus kacaragdelek kapergok oge ngeles aja ngeles terus hadirin rahimakumullah maka justru urang teh lamun urang berbuat kebaanan maksiat kauninga ku batur terus batur teh ngageunggeureukkeun ka urang eta teh kanya Allah urang teh masih keneh diperingati ku Allah nya da lamun geus teu dipekanya ku Allah mah jelema teh diantep ku Allah teh tukang maksiat terus eueun nu nganyahoankeun sehingga ngeunah dina pagawean maksiat atawa aya nu nganyahoankeun teu wani ngageunggeureukkeun da si eta mah tara meunang digeunggeureukkeun mun digeunggeureukkeun teh lain narima kalah nyangangan jiga nulungan anjing edan ka dempet anjing edan ka dempet diomekan ngegel da kitu kan ari jelema nu geus teu asa teh mah lamun digeunggeureukkeun ti tahadat teh kalah nyegah gitu hadirin rahimakumullah mantap eta kadenya urang teh pilarian ya, muhasabah ti ayeuna hasibu qabla an tuhasabu ya mantap kitunya sing tumampi urang teh kana nasehat-nasehat di jalmi anu soleh bahkan urang tekan kewajiban silaturahmi ka para ulama kamu nyuhunkeun nasehat hoyongna tueunan suhunkeun nasehatna para ulama tanyakeun lamun abdi bersikap kieu teh kumaha nu berhubungan jeung kaimanan abdi sae teh mun abdi ngingu batu ali teh kitu nya terus batu ali teh nya karaos cenah manfaatna setelah ngingu batu ali teh gini dagang teh maju kumaha tah lamun kitu leres apa henteu tah urang pikir kitu nya lain ayeuna mah datang ka ulama teh naon minta jampe beunghar gitu beda kiai cenah bala leunghar gitu jadi dipenta teh naon jampe beungharna nya cek kiai cari naik tahajud loba baca Quran loba amal soleh kan gitu tapi titah kitu nambungeun manehna teh nya gitu nambungeun tah hadirin rahimakumullah jantan eta saur Sayyidina Utsman eta nu kedah dipikasieun teh ka hiji urang sieun cenah yakhudhu minhu alimanu waktu najih teh dicabut waktu urang keur sakaratil maut kan eta urang masyaallah nya teu eueuh pamuntangan kan eueuh pamuntangan kaduana ayak tuba alaihi mayap bihi yaumal qiyamah sieun teuing dituliskeun hiji pagawean dituliskeun ku malaikat teh anu engke dibongkar di poe kiamah ngajadikeun urang teh wirangna teh masyaallah ayeuna mah di dieu meureun mun urang nyeun ka anon aeb di kebon kolot urang sakebon kolot engke coba di mana di akhirat samahsar eueuh nu ngahalangan nyaho kan ka wirang urang intinya nyaho kana ka wirang urang naon mata urang dibibirang ku Allah ke di akhirat di poe kiamah teu aya deui iwal ti perbuatan maksiat gitu. Maka ti ayeuna ku urang teh kedah di piceunan katiluna nu kedah dipikasieun ku urang teh min kabil syat ayatullah amalahu sing sieun amal teh dibatal digugurkeun ku setan da kitu setan nanya urang rek nyieun hade di halangan geus nyieun hade di barengan gitu keur nyieun hade urang dibarengan ku setan teh kumaha supaya amalna tong ikhlas gitu kan eta kan dibarengan ku naon ku setan supaya hayang kapuji kumaha jeung sajabana maka teu aya deui walti urang nyuhunkeun perlindungan ka Allah Subhanahu wa taala sabab anu bakal ngalindungi teu aya deui walti Allah Subhanahu wa taala kaopatna urang teh nu kedah dipikasieun teh nyaeta datang malakal maut nyandak nyawa ka urang fi ghaflatin bari urang teh keur goplah keur teu dikir ka Allah maka salilana urang teh kedah dikir ka saha dikir ka Allah supaya urang keur maot di maotan teh keur dikir ka Allah ya. Maka jelema mah maotna teh kumaha kabiasaanna kan mantap insyaallah ari urang mah nya tukang ngaos maotna teh pasti
keur ngaos tas ngaos rek ngaos kitu pasti entah urang teh mau teh kudu keur kudu sieun mau teh keur goplah ka Allah mata tong goplah tong poho selamanya halus dikir kepada Allah saya tatkala malakal maut datang ka urang rek nyokot naon jatah umur urang kaya urang teh nuju eling nuju dikir ka Allah Subhanahu wa taala maka tong eureun dikir mah tong eureun lain kudu ngocoblak kitu nya la ilaha illallah teu capek ku hate ala bidzikrillah tatmainul qulub supaya urang teh tenang tentrem gitu nya. Terus anu kalimana nya urang teh sing sieun dunia anu dititipkeun ku Allah teh ngajadikeun naon fitnah sehingga ngahalangan amal akhirat. Cek Allah ya ayyuhalladzina amanu la tulikamu alaikum wa auladukum an dzikrillah ulah katungkul ulah sibuk teh nguruskeun harta banda urusan dunia nepi ka mohokeun dikir ka Allah nepi ka mohokeun kana pagawean akhirat eta keun eta teh rata-rata kitunya eta bahayana harta banda dunia lamun aya di jalma anu bodoh nya bakal nyelakakeun di dunia na bakal ngariweuhkeun di akhirat na bakal nyelakakeun beda jeung di jalma anu alim pasti di dunia na bakal manfaat nyenangkeun sabab pasti ari anu alim mah nya anu paham kana agama mah moal dipergunakeun harta bandana teh keur naon keur sia-sia anu teu aya gunana komo pake maksiat mah moal para ulama para kiai ngadon ulin ka naon ka Australia ka teu jalan-jalan moal ya, pasti paling oge pake ngabangun pesantren beda jeung jelema nu awam neangan duitnya nah eta keur senang-senang padahal moal menang moal manggih kasenangan di dunia mah di dunia nu kudu diteangan ku urang lain kesenangan tapi kebahagiaan sabab ari kasenangan mah moal aya kasenangan teh hayang senang gitu senangnya jiga jelema nu gelo gitu non problem hidupna gitu gitu moal ari jelema anu akalna normal keneh mah sabab lakon holak nal insana fikah Allah ngahaja nyiptakeun urang teh titah capek ngan kacape eta kudu aya nilaina nu nguntungkeun ka urang sehingga kacape teh kudu jadi nilai ibadah sabab memang tugas urang adalah diciptakeun ku Allah hanya untuk mengabdi beribadah kepada Allah ya tah eta teh capek tapi kan bahagia ari bahagiana aya dina hate nya itu kebahagiaan ceuk batur susah batur mah mendelena naon nilaina luarna wungkul pedah imahna butuh gitu terus hirupna teh serba kurang dianggapna teh naon susah boe teh ceuk maneh-manehna teh bahagia da ari kabahagiaan mah dina hate saha jalma nu pangbahagiana nyaeta jalma anu pangsaketna ka Allah Subhanahu wa taala lain nu pangloba duitna lain nu pangloba hartana lain nu bisnisna hebat buat nu pangloba hartana teh panglobana hutangna teh kadang-kadang kan gitu. Nah itu eta nomor kagenepna urang sing sieun keluarga urang teh anak istri urang naon ngahalangan dikir ka Allah Subhanahu wa taala. Tah hadirin rahimakumullah di antawisna eta pikeun jalmi anu beriman anu perlu dipikasieun tong sieun miskin ya tong sieun si perkara anu naon anu teu aya manfaatna dipikasieun teh komo perkara anu dipikasieun ku urang nya pasti terjadi dipikasieun oge seperti maot percuma urang sieun maot dari ka mana lumpat leres teu nah maka lain maotna anu kudu dipikasieun tapi naon maot sieun teu mawa iman Islam sieun di maotan kayaan keur gaplak keur goplak keur poho ka Allah Subhanahu wa taala eta sakedik begitu tambihan mangga teraskeun kana hanca masih ngajelaskeun di antawis ya, di antawis perkara anu jaiz ka Allah Subhanahu wa taala ceuk akal. Jadi henteu wajib teu mustahil. Sauri dia wa minhu wa mislu irsali jami rusuli. Ceuk akal Allah ngamutus rasul adalah jaiz. Tidak wajib, tidak mustahil. Nah, dalam hal ini ada 3 golongan yang berbeda pendapat. Ya. Ari ceuk saha mah ceuk ahlu sunnah wal jamaah Allah ngutus rasul adalah jaiz. Ya, sabab rasul itu makhluk ayana rasul diciptakeun diayakeun ku Allah.
Sedangkan Allah menciptakan makhluk jenis apapun sekalipun itu Rasul, bagi Allah menurut akal adalah jaid. Hartosna Allah nyiptakeun Rasul kaharti sehingga dibenerkeun ku akal, teu nyiptakeun oge kaharti. Ta ayeuna Allah teu nyiptakeun Rasul, teu nyiptakeun Rasul, moal teu nyiptakeun Rasul, moal nyiptakeun Rasul Allah. Nah, jadi intina mah kitu. Eta menurut ahli sunnah wal jamaah. Naon sababna ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahwa Allah menciptakan Rasul itu jaid? Sabab Rasul itu adalah makhluk. Sedangkan di Allah ayat disebut sifat Allah itu wajib, jaid, mustahil. Di anu disebut sifat jaid itu adalah fi'lu kulli mumkinin. Midamelna Allah karena sakabeh perkara anu mungkinul wujud. Mungkinul wujud teh mungkin ayana. Nah, termasuk Rasul. Rasul kan makhluknya, makhluk. Berarti untuk Allah menciptakan Rasul adalah jaid, sanes wajib. Kedua pendapat Mu'tazilah. Cek Mu'tazilah mah wajib Allah nyiptakan Rasul. Sebab untuk kemaslahatan, ya, untuk kemaslahatan. Tak eta teh pendapat salah, ya, pendapat anu salah. Ya, teu wajib Allah nyiptakan Rasul sebab Rasul itu adalah makhluk. Ya. Tapi ya jaid. Tapi kalau sekalipun demikian ayeuna Rasul teh tos aya, tos diciptakeun ku Allah. Kulantaran tos diciptakeun turun parentah urang kudu percaya, kudu iman karena ayana Rasul. Dina hadis nur kedah diimani ta antum minabillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wajib urang teh. Kabeh Rasul sadaya Rasul nutos diutus ku Allah wajib dipercaya ayana ka urang. Ngan benten ari ka Nabi Muhammad mah sadaya percaya urang sebagai nabi sebagai rasul, wajib ngan nabi, wajib ngan rasul. Artinya urang ulah ngan nabi kasalianti Nabi Muhammad, maksudna tong dipake syariat nabi-nabi anu sebelum Nabi Muhammad margi tos dinasa. Gitu. Ta eta cek naon? Cek Mu'tazilah. Itu cek Mu'tazilah. Sebab memang kabayang kurang lamun teu aya rasulnya, lamun Allah teu ngutus rasul, jiga kumaha dunia ya cek urang, cek pemikiran orang, maka Allah ngutus. Tah ayeuna mah cek ahli sunnah mah lain wajib Allah ngutus rasul. Rahmatan we ka nyaah Allah. Cirina Allah nyaah ka makhlukna, ka umatna, maka Allah ngutus rasul sehingga jeung aya parentah ti Allah kudu nuturkeun terus atiullaha wa atiur rasuli wa ulil amri minkum taati. Da Allah geus naon nugaskeun ka para rasul untuk menunjukkan karena jalan anu leres gitu nya yakhruju minadz-dzulumat ilan nur. Ta eta ku ayeuna para rasul. Jadi ngutusna mah henteu wajib ka Allah mah, tapi pikeun urang mempercayai adanya rasul adalah wajib. Wajib syar'i eta mah. Sehingga lamun urang teu percaya karena ayeuna para rasul, maka dinyatakan kufur kata Nabi, murtad. Itunya mantap ya. Ulah dipilihan deh sa Quran nu dicaritakeun dina Al-Quran bahwa eta rasul kudu percaya. Ulah jika orang Nasrani. Siapa orang Nasrani itu diantaranya yang menolak kenabian Nabi Muhammad, kerasulan Nabi Muhammad. Padahal manehanana aya nu yacul pangheulana apal teh tentang kenabian Nabi Muhammad teh sabab geus tertera dina Taurat jeung Injil. Tapi kumanehanana kulantaran teu satuju ke nabi akhir zaman itu dari golongan Arab Quraisy, harang hayang nama ti golongan Yahudi jeung Nasrani, maka dihapus teh sifat kenabian teh dina naon? Dina Taurat jeung Injil. Tapi sok sanajan kumaha dihapus da Allah mah moal ngaleungitkeun bebeneran, bener. Anger we muncul saha Nabi Muhammad dan diakui oleh semua umat dan sampai sekarang juga masih ditetapkan bahwa Nabi Muhammad itu ada gitu kan. Takatilu aya golongan naon anu nyebut mustahil Allah teh ngutus rasul, jaeta golongan Sumaniyah sareng Bahrohimiyah. Kenapa? Sebab tidak perlu rasul masa iya cenah dat yang maha kuasa itu, yang maha bijaksana ngutus rasul yang sia-sia, sebab kan manusia teh geus dibere akal. Sebab benar dan salah itu tidak harus ditentukan oleh rasul. Eta cek naon Sumaniyah atau Bahrohimah.
Sebab aya akal kan memang di urang teh aya akal, fungsi akal teh keur nangtukeun, keur memilih, keur misahkeun mana hak, mana batil, mana ulah, mana kudu, mana goreng, mana mana hade. Itu kan fungsi akal. Jadi cirina jalma anu berakal banyak itu. Mana hak, mana batil, mana alus, mana goreng, mana ulah, mana kudu. Tapi kan yang namanya hak tidak ditentukan oleh akal, tapi ditentukan anak urang mah nu iman adalah adanya hak itu dalam Al-Qur'an. Yang berhak menyatakan bahwa itu benar atau salah adalah Al-Qur'an. Ya, bukan akal manusia. Bukan akal manusia. Sebab kadang-kadang ya hukum akal bertentangan dengan hukum syara. Mana anu kudu dibenerkeun? Nya hukum syara. Sabab hukum syara mah Allah anu nyieunna, ari akal mah keputusan akal. Anu terbatas naonana teh dibatasi ku Allah teh kemampuan akal orang untuk berpikir. Terus nu disebut akal goribji mah nya eta ya. Nu bisa mengetahui memisahkan mana hak mana batil nya eta nu ngartikeun Al-Qur'an lah. Itu. Sebab nu disebut bener teh ditentukan bener teh bukan dikarenakan banyak pendukung. Sok sanajan loba pendukungna cek sararea ieu naon bener cek loba kebanyakan orang tapi cek urang salah mah nya salah we. Teu kudu disebut hak. Ya kan di akhir zaman mah bakal kitu. Kan kayak umat Islam anu beriman teh saeutik di akhir zaman mah. Yang melakukan ibadah itu sedikit. Apakah dengan tidak banyak yang mendukung, apakah itu Islam dinyatakan jadi salah, Islam dinyatakan jadi goreng? Itu bisa ya. Sebab Islam itu ditetapkan benarnya oleh Allah, agama anu bener cek Allah, dinul haq istilah Islam tentang siratal mustaqim. Nah, siratal mustaqim itu artinya dinul haq. Dinul haq itu adalah agama Islam. Da agama anu dibawa ku para nabi teh dinul haq eta agama Islam. Teu aya nabi anu nyandak agama salian di Islam. Mangga sok pilarian. Ya. Kan mungkin nama-namanya beda. Ya. Da ari disebut agama teh nya hiji aturan anu datang nati Allah keur kamaslahatan manusia hirup dunia akhirat. Nah, orang percaya karena Al-Qur'an inna dina indallahil Islam. Tak eta teh agama teh dibawa ku Rasul. Mantap wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanya Allah ka makhluk maka Allah ngutus Rasul. Rasul ja'a bidinil haq. Nyandak agama anu bener. Kitu nyata agama Islam. Tah hadirin rahimakumullah, janten urang tiasa disimpulkeun bahwa menurut pendapat ahli sunnah wal jamaah yang benar tentang adanya Rasul itu bahwa Allah mutus Rasul bagi Allah adalah tidak wajib, tidak mustahil, berarti jaiz. Itu menurut ahli sunnah wal jamaah. Tapi menurut Mu'tazilah wajib. Tapi menurut naon Barohimah sana Sumania itu adalah mustahil. Sebab itu suatu yang sia-sia. Tidak mungkin Allah menciptakan sesuatu yang sia-sia. Jadi cenderung karena akal, lain karena naon, karena syara. Maka di antara kekufuran manusia itu adalah tahsilul akli, terlalu cenderung karena pendapat akal yang kemampuannya dibatasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapihatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.